Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun Balarea. Maha damang. Tuhun upami damang. Ah, mudah-mudahan saya anak ayah dina ginanjar kabeh jengan. Di jeung tepang deui sareng simkuring di channel Politikus Cilik. Anu dina dangkat ayeuna bade ngamidangkeun babad Cianjur episode Jaka Susuru. Serta acana mangga dipencet like, share, and subscribe na kanggo nambihan sumangat ka admin. Mangga nyalakeun urejeng ngarangukeun urejeng nyakseni. Der bae atuh pesta rame kacida 7 poe 7 peuting taya eureuna tatabeuhan ngageder berang peuting jalma daratang pisuklakna pisiklukna kabeh tamplok inuhan alun-alun nembongkeun kabungahna anu jadi raja yen ayeuna tos kagungan prameswari anu geulis kawanti-wanti sadua-dua sigeug heula anu keur oleng panganten pecap aya hiji raja di Gunung Gumuruh kakasihna badak tamla sukla panarak jaya eta raja di karatona disarengan kurai istri jenenganana Ratna Kembang reh anjeuna teu acan kagungan garwa lain teu niat lain teu hayang cenah ngan nganti-nganti wanci nu mustari. Ari eta nagara Gunung Gumuruh pernahna teu jauh Tanjung Singuru malah tepung wates jeung Tanjung Singuru. Jadi waktu pesta rerendengan Sang Prabu Susuru karamean nu sakitu matak genjleungna hawar-hawar kadangun ku badak tamla. Katambah-tambah loba rahayat nagrina anu indit sirib ngadon lalajo karamean pesta. Nya tuluy mariksakeun karaina. Nyai, di mana pesta anu ka kuping teh? Jeung mesta kunaon deui? Jigana teu jauh ti nagara urang, da loba rahayat urang anu ngadon lalajo. Kuratna Kembang di walon yen putra bupati Bitungulung duanana direndengkeun ka Prabu Jaka Susuru. Pestana diayakeun di Tanjung Singuru. Badak tamla kacida ngarenjagna. Bendu munggah ngagubuduk. Amarah munggah teu kawadahan. Reh anjeuna aya manah ka eta dua putri. Ditemu di bareto diceungceum ti baheula ari ayeuna geus meujeuhna manjing sawawa di iwat ku raja anyar tetanggana. Duanana deui. Nyesakeun keur batur. Badak tamla kaluar ti karaton ngajugjug ka Tanjung Singuru. Karepna giling rek nyiwat putri nu dua. Sajajalan anjeuna hulang-huleng neangan akal anu rikip tur lantip. Barang geus manggih nyeh seuri sorangan raja anyar nu dianggapna cucunggah baris meunang wawalesan anu satimpal. Tekung silila geus nepi bae kan dijugjug ngajanteng sakedeung hareupeun lawang jaga mundut diunjukkeun kunu ngajaga karaton tuluy badak tamla teh ngadeuheus ka Prabu Jaka Susuru di Sri Manganti api-api nu rek ngabakti kawis katineung ka raja anu keur oleng panganten pok unjukan badak tamla numawi kakang ngadeuheus teh sajanyangkakeun tawis kagegelan nyaeta inten sagede eneng nanging aya hanjakal saeutik kutina sakitu gede na eta inten teu aya nu bisa ngajungjungjungjungkeun acan Sang Prabu Jaka Susuru katinggal saregep
kataji ku cariosan badak tamla. Ok badak tamla sasauran deui. Rupina moal aya nu tiasa nyandak eta inten. Angin kang rai Prabu Jaka Susuru anu kamasurkeun bedas tur sakti. Dupi eta inten teh ayana di kawasan dom di kawah domas. Prabu Jaka Susuru teh percanten bae karena sagala cariosan badak temela. Anjeuna geus teu kaampeuh palay geura ngengingkeun eta inten. Sanaos diwagel ku Premeswari duanana anjeuna henteu gagugu. Pangrasana luhu elmu loba pangarti piraku henteu bisa kitu-kitu acan mah. Teras bae anjeuna angkat ka kawah domas. Dipirig ku Sewana Guru Katut Sewanagiri. Barang nepi ka bibir kawah domas tiluanana disuntrungkeun ku badak tamla. Gebrus bae kana kawah anu panas sarta tuluy eta kawah ditutup ku batu gede. Geus kitu badak tamla gura giru balik deui muruk ka Tanjung Singuru rek liwat putri. Sekar Jayanti jeung Jayanti Kembang wantuning terusin kusuma dua nana menang wirasat goreng. Yen baris aya nu ngiwat bikin tanda yen satia kacaroge tuluy bae dua nana ngalolos di karaton mubus kaleuweung anu sunyi nyaung-nyaung di tempat anu singkur. Lami tilami dua putri teh kakandungan barang nepi ka bulana bro dua nana babar patutur-tutur. Putrana pamegep kawas kembar rupina kasep ngalah karamana murang kalih mulus banglus taya kuciwana. Aya tauna eta dua Prameswari hirup di leuweung atuh dua putrana. Pipindahan tetep di hiji tempat lila-lila haluar ti pileuweungan nya anjog ka nagara Tanjung Sembara. Dina hiji mangsa ngadeheusan karajana nyarioskeun lalampahan ti awal ti ka akhir. Eta raja saya pisan pangangkena ka eta dua Prameswari jeung putrana. Dipernahkeun di karaton di sae-sae. Ari jenengan nu jeneng raja di dinya nyaeta Prabu Gajah Kumarasakti. Prameswarina kagungan dua, Purba Dewata jeung Ratna Dewata. Dina welasna ka Prabu Jaka Susuru enggal bae Gajah Kumarasakti mapek balad. Bade ngarurug badak tamla nu harita ngajabal nagara Tanjung Singuru. Sanggeus samata prajurit katut pakaranganna leungeudeut bae ti dayeuh Tanjung Sembara ngajugjug ka nagara Tanjung Singuru. Badak tamla geus tata-tata metakeun panganggo jeung pakarangna karepna rek nembungkeun kasaktena. Badak tamla kaluar ti karaton tuluy bae mapag musuh lir bantengamu balad-balad Tanjung Sembara pating gulepak. Dicacar bolang ku badak tamla. Ningali galagat kitu Gajah Kumarasakti maju ka pakalangan. Der perang tanding kacida ragotna. Lila-lila badak tamla kasoran eleh jajaten ku Gajah Kumarasakti. Badak tamla teu bisa nyanggup mulia tungtungna karingkus ku Gajah Kumarasakti. Badak tamla anu geus eleh jajaten menta ampun ka Prabu Gajah Kumarasakti. Ampun Sang Prabu, kula menta dihampura, menta hirup jeung huripna. Prabu Gajah Kumarasakti nimbalan. Gajah tamla baris dipaparin ampun, tapi Prabu Jaka Susuru jeung pangiringna kudu dikaluarkeun deui ti kawah domas. Gura giru badak tamla ka kawah domas, batu gede anu nutupan eta kawah diangkat tuluy dialungkeun daung pisan. Kawantu badak tamla tanagana bedas. Enggalna Prabu Jaka Susuru
Gura giru bedak amla ka kawah domas. Batu gede anu nutupan eta kawah diangkat tuluy dialungkeun daun pisan. Kawantu bedak amla tanagana bedas. Enggalna Prabu Jakasusuru kitu deui Sewanagiri jeung Sewanaguru dikaluarkeun ti jero kawah domas. Badak tamla nuhunkeun ampun bari ngabaktikeun rayina tea anu geuris ratna kembang. Pangabaktina ku Prabu Jakasusuru ditampi sarta tuluy badak tamla dijenengkeun jadi bupati di Gunung Gumuruh anu kabawa ku nagara Tanjung Singuru. Sasumpingna didayeuh Tanjung Singuru, Sang Prabu Jakasusuru sih rangkul Sareng Prabu Gajah Kumara Sakti. Nawiskeun tumarima kana piturungna keur pesta tujuh poe tujuh peuting leuwih rongkah tinu ngeus-ngeus. Lantaran sasatna eta pesta dipiluan ku abdi-abdi ti tilu nagara. Sang Prabu Jakasusuru tras tumeras ngereh nagara Tanjung Singuru diaping ku tilu prameswari Sekar Jayanti, Jayanti Kembang, Sinarang Ratna Kembang. Tambih-tambih suka manahna kumargi ayeuna tos kagungan dua putra. Ceuk sakaol Prabu Jakasusuru teh patilasana natrat di lembur susuru teh. Sumber dicutat tina blog Budi Rahayu Tamzah wartawan Sinarang Panglis.